Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah. Bismillahi la yasuful khaira illallah. Bismillahi fa bi ni'matin minallah. Bismillahi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh war rusuh wa salahal jasadi war ruh wat taubatan nasuh, amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati para alimul ulama, para kiai, para ajengan, para asatiz, para hujjaj, para tokoh masyarakat. Yang saya hormati pejabat pemerintahan, baik dari kecamatan maupun dari desa, juga tak lupa Bapak Babinsa, Babinmas, kemudian juga ada Bapak RW, Bapak RT, tokoh pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin ada anak yatim yang masih hadir, yang masih belum pulang, yang mudah-mudahan kita semua ada dalam ridho dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji beserta syukur mari kita panjatkan kehadirat ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha suci, karena dengan segala nikmat yang Allah telah berikan kepada kita, sehingga kita dapat menghirup udara segar seperti sekarang ini. Tak dapat kita menghitung nikmat itu, namun ada nikmat yang paling berharga, yaitu nikmat iman dan Islam. Mudah-mudahan kita sama-sama akan meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman dan Islam, amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita hidup di akhir zaman, tidak pernah berjumpa dengan Nabi, tapi kita termasuk orang-orang yang beruntung, kata Nabi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuba liman ra'ani wa amana bi. Thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba liman lam yarani wa amana bi. Kata Nabi, berbahagialah orang yang hidup di zamanku dan dia beriman kepadaku. Siapa mereka? Para sahabat Nabi yang mulia. Kemudian kata Nabi, bahagia, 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 bahagia banget
Orang yang tidak pernah bertemu denganku, orang yang tidak sejaman denganku, tapi dia beriman kepadaku. Mudah-mudahan itu adalah kita semua. Amin ya rabbal alamin. Para kiai, para ajengan, para asatiz, para guru, hampunten, saya ada di depan bukan berarti udah bisa pinter gitu kudu mematahan. Iya mah datang kemari yang pertama dalam rangka silaturahim, karena saya punya teman Kang Saifuddin alias Kang Encek yang menanya kesediaan saya ada waktu atau tidak untuk datang, padahal mah bahwa di sini juga ada yang lebih pinter, ada yang lebih alim, ada yang lebih mudah biasa, tapi damerennya kalau umpamana ustadz di kampung biasa mah dan lebih biasa gitu. Kalau ayat istilah Arab al-jadid habib walau kana aswadan, ainu anyar mah sok dipika cinta, sok dijadikan penasaran walaupun rupana hidung. Dan abdi di dieu teh sebenarnya lain ustad, sebab naon lamun lain ustad disebut ustad teh lamun engke kalakuanana empona goreng nyaah nu jadi ustadna jadi cercemar, padahal eta mah oknum ustad. Kitu nate mah abdi meureun walaupun bukan ustad, bau-bau ustad lah ayalah daripada ustad bau. Kenapa ngomongnya bahasa Indonesia? Bisi di dia masih ada yang tidak pandai berbahasa Sunda. Dan kebetulan abdi teh aslinya bukan orang Sunda, aslinya orang Jakarta dari Cibubur dekat SBY, rumah Pak SBY. Jadi Bogor sonoan dikit BSD. Jadi Bogor pangkalerna lah. Masukna eta kan Gunung Putri Cileungsi gitu. Ieu masih Kabupaten Bogor oge. Urang teh masih sakabupaten Bogor. Jadi urang teh dulur. Sebab aya dulur teh loba. Aya dulur sakasur, aya dulur sadapur, aya dulur sasumur, aya dulur salembur, aya dulur sagubernur. Dulur sakasur saha eta? Pemajikan urang. Dulur sadapur saha eta? Anak kakak adek tah dulur sa dapur. Aya dulur sasumur saha tah? Tatangga. Da sebab ayeuna mah kamar mandi teh WC ayana di jero imah. Pan kapungkurna meureun. Ka Balungan, ka Pancuran, ka Sumur Lebak, barang-barang tah eta teh dulur sa sumur. Kemudian dulur salenggur, dulur sakampung, dulur sagubernur, sanegara. Usabab eta teh banyak duduluran, berarti jeung dulurna kudu akur. Kita harus di dalam berkehidupan teh harus mencari persamaan, jauhkan perbedaan. Jadilah menumpana orang hidup teh apa persamaan kita? Da emang perbedaan adalah sunnatullah. Da orang oge jeung istri beda, istri mah perempuan, orang mah lalaki, ibu oge suami mah lalaki, ibuna perempuan. Asalna itu anak saha pamajikan teh? Urang mana? Bahasana kumaha, adatna kumaha? Beda. Akan tetapi dicari persamaannya yang membuat saling menutupi. Dai uang mencari perbedaan moal aya sarua-sarwana pasti beda. Sehingga lamun pernah orang di Bogor aya katimu orang Cina gitu nya, Tionghoa. Beda jeung urang ada agamana, beda jeung urang sukuna.
Tapi kan sama, kita tuh sama-sama orang Bogor, dan itulah yang dicontohkan baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang sudah tahun 1443 Hijriah, 44 Hijriah. Berarti 1444 tahun yang lalu baginda Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Rumusan anak lamun orang belajar sejarah kieu, ayeuna Nabi yuswana sabaraha sampai meninggal 63. Nabi diangkat menjadi rasul usia baraha 40 genep 30 dikurang 40 baraha 20 tilu. Eta 20 tilu teh Nabi 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Gitu. Sebab begitu Nabi diangkat menjadi Rasul 40 tahun, berdakwah secara sir diam-diam 3 tahun, di usia 53 tahun Nabi hijrah ke Madinah. Dan di usia 63 tahun Nabi wafat. Eta 53 tahun Nabi hijrah ke Madinah, di usia Nabi 50 tahun Nabi Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj teh waktu diwajibkeunana salat 3 tahun sebelum hijrah. Walaupun Jumat belum ada di Mekah. Jadi ayat tentang Jumatan sudah ada waktu Nabi hijrah di Madinah. Lalu pada masa Nabi emang sudah ada tahun? Belum ada. Yang ada adalah bulan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara fi kitabillah." Sesungguhnya bilangan bulan yang ada di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala isna asyara syahran fi kitabillah, itu 12. Mana? Muharram, terus Safar, Muharram. Kurang ngomong Islam lah ya, jangan ngomong Jawa. Muharram, terus Safar, Rabiul Awal, terus Rabiul Akhir atau Rabiul Tsani, kemudian Jumadil Awal, kemudian Jumadil Akhir, terus Rajab, Sya'ban, terus Ramadan, terus Syawal, terus Zulqa'dah, terus Zulhijjah. Jadi Muharram bulan pertama, Zulhijjah bulan ke-12, hari bulan Ramadan bulan ke-sabaraha? Biasa lah untuk main judi mah apa? Coba Ramadan bulan ke-sabaraha? Bulan Q. Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Jadi Ramadan teh bulan salapan, makana angka salapan teh sampurna. Eta bulan secara syariat Islam. Ayeuna bulan anu ngutur ke Jawa, coba Surah, Safar, Mulud, Siri Mulud, Madil Awal, Madil Akhir, Rajab, Rawah, Puasa, Sawal, Hafid, Haji, Surah, Safar pun baik deui. Eta kunaon jadi kana kitu urang teu kitu apal. Tapi karena bulan-bulan anu Januari, Februari, Maret, April, Desember apal. Dapat cenah gajianan apa pakai bulan begitu gitu, jadi ingat wae. Kamu si ibu nak Pak ini teh udah tanggal berapa ya gitu kan, pura-pura gitu padahal mah mesti deket gajian apa encan ya. Sebab naon aya ciri-cirina. Sebab kalau tanggal muda teh biasa orang yang kerja biasanya masih makannya di luar atau makannya
di kafe gitu kan. Tapi nges akhir bulan mah biasa mekel di rumah manual teh yang mie gitu kan. Aduh, kaciri tah. Beda aja orang lembur. Orang lembur mah tidak mengenal tanggal tua atau tanggal muda. Pokoknya tanggal muda selalu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kayaknya ai panitia teh yang ada banner teh tadi batasna panitia berapa duit ya coba 1 meter 2 meter 3 meter dikali 9 dikali berapa duit aja nyatingna lumayan lah tadi baca menyaahnya. Santunan anak yatim bersama Yayasan Pundi Amal Sukaharja, buka mata hati. Anak yatim perlu disantuni. Nah, alhamdulillah. Ya. Sabenerna abdi datang ka dieu lamun cenah mamatahan mah geus kaliwat. Naon sababna? Ieu buktina. Tenda sudah berdiri. Yatim sudah disantuni. Alhamdulillah. Terus naon deui atuh? Segala empana pakai nasihatnya segala. Oh, ternyata Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Maka siling elingan maneh. Sebab siling elingan teh bermanfaat kalau dia orang beriman. Da urang teh sok pohonya, poho wae. Kadang-kadang perasaan umur orang teh masih ngora kene wae, aya ningali anak orang, waduh geus SMA, waduh urang teh geus boga incu. Poho tah. Makana kadang-kadang kamu lamun urang ningali parawan. Masyaallah, poho pernah di imah teh geus aya. Gitu poho lolobana poho tah. Oleh karena itu bahwa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bisa bertemu, bisa bersilaturahim. Mudah-mudahan bertemu na orang di dia ya, bertemu juga orang di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sabab kieunya ada orang yang di dunianya bertemu tapi nanti di akhiratnya malah ketemu. Siapa? Kita punya teman tapi beda akidah. Kita punya teman boga babaturan tapi beda amalanana. Ai batu marajin salat, ai orang puasa ge henteu. Asup ka surga nama asup. Nganting iraha. Sebab naon? Sebab jaminannya bahwa selagi orang itu mengaku Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitab sucinya Al-Qur'an, kahiji eta dulur urang patokanana. Jadi jangan memperdulikan, oh si eta mah salatna kita wiridan, salatna tara kunut geuningan, beres salatnya geuningan tara usap-usap kepala gitu, tara tahlilan geuning eta mah mau teh dikulkeun jiga ucing. Masalah kuru ieu mah antepkeun. Anu penting Tuhan kamu Allah, nabi kamu Muhammad. Berarti sama dengan saya. Kitab suci kamu Al-Qur'an. Berarti urang teh dulur. Ulah nepika dengan orang yang berbeda keyakinan berdampingan akur ai urang anu beda tibang kana amal-amal urang jadi ribut yang batur. Ini perlu karena kita tugasnya babinsa jeung babin masnya. Membina supaya masyarakat akur gitu. Oleh karena itu bahwa kita sama-sama ada di sini pernah bertemu, naon alasanana? Sebab kurang di alam arwah pernah papanggih. Allah Subhanahu wa taala menciptakan ruh semuanya sekaligus. Dari awal sampai akhir zaman diciptakan sekaligus ruh teh. Disimpan di mana? Disimpan di nasangkakala malaikat Israfil. Ai malaikat Israfil ayeuna teh kieu bae eta. Makana ulah dibikin kaget. Lamun kaget kiamat. Eta pertanyaanana Pak, kunaon trompet teh bisa nyaring? Kunaon trompet disiup bisa sadar? Pertanyaan anak. Ayah empet-empetan anak. Geningan coba. Empet-empetan anak nu awi di cowaku eta seetik di tenanan kertas kurang ditiup pret kan ayah suarana. Sami ternyata sangkakala malaikat Israfil liangna teh aya 3. Jika merek 3 roda teh geningan semen 3 roda 3.
Liang pertama eta eusina ruh manusia. Yang kedua ruhnya para malaikat. Yang lobang ketiga adalah ruhnya binatang. Nah, kalau ruh kita, ruh orang pernah katimu papanggih di ditu, berarti orang di dunia bakal papanggih. Tapi kain aja, orang can pernah ke pasar minggu lah, di pasar minggu teh orang papanggih yang jalan mah. Berarti orang teh pernah papanggih bahala di ditu. Nah, anu sering papanggih di ditu saha? Nyata keluarga orang, babaturan orang, tah. Makanya bertemu orang di dia teh bukan suatu kebenaran, tapi ini udah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mudah-mudahan orang tiasa pendak di dia gitu kan, mengariung di dia, nanti orang sama-sama pendak di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadinya abdi ningali barudak yatim karak parulang kadang nama karunyanya, padahal mah tadi mah begitu datangnya guys. Nah siasana orangnya acara gitu, walaupun pernah geus rada tunduh rada ngantuk gitu kan ya, ai barudak yatim mah karunya gitu pasti di dieu mengadakan santunan lain sekali ya meureun gitu kan, tapi meureun kadang-kadang nyoba sugan gitu nya. Makana abdi mah 14 tahun ngurusan yatim anu ngalaksanakeun wengi teh 2 kali, anu ngalaksanakeun siang teh karak kamari sekali dinten Sabtu, sesana mah pagi wae da barudak atuh ngaranna ge nya komodi jarauh ti RW itu ti RT itu sami. Ayeuna apresiasi keur panitia luar biasa, urang bisa ngayakeun kieu. Ibu bapak bisa sedekah anu 50.000, anu sarupiah 2 rupiah segala rupa. Saha eta lamun lain panitia, saha eta lamun lain wasilahna anu pengurus yayasan. Oleh karena itu bahagia panitia, bahagia pengurus yayasan. Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dina sabdana, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha. Siapa orang yang membuat jalan kebaikan maka dia dapat pahala. Wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah, dan pahala dari orang-orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan, dan barang siapa yang melakukan sunnah yang jelek yang buruk, falahu wijruha, maka manehanana menang dosana, wa wijru man amila biha ila yaumil qiyamah, dan dosa dari orang-orang yang mengikuti kejelekannya, keburukannya. Na'udzubillahi min dzalik. Pertanyaan anak, saha di dunia ini di dunia ieu anu pertama main judi? Di dunia ini anu pertama main judi Fir'aun jeung menteri-menteri nasi Haman jeung si Korun. Lamun ayeuna jelema main judi, dosa nang ngalir tak ka Fir'aun. Naudzubillahi min dzalik. Siapa orang-orang yang membuat kita sekarang bisa mendapatkan cahaya nur ilahi, hidayah keislaman? Saha? Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ibadah umat akhir zaman semua eta pasti pahalana bermuara pada baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tah urang teh dipiwarang urutan itu. Lamun cenah di dia membuat acara santunan yatim gitu kan. Nah, saha eta aya panitiana, saha eta aya pengurus yayasanana. Makana anu sedekah 1-2 rupiah, anu sedekah tiap minggu, anu sedekah tiap hari, anu sedekah bulanan dikumpulkan, pahalana dapat mengalir. Karena bangga menjadi pengurus yayasan, walaupun bahasana mah gajihna, kuliahna, bahwa urang tong pikiran eta deuh, urang pikiran bahwa urang berbuat baik gitu kan. Mudah-mudahan perbuatan baik orang iya jadi kifarat tepal berdosa-dosa orang, nambahan pahala orang anu sok bolong-bolong teh,
yang bisa menghasilkan maksud tujuan orang dunia dan akhirat. Sebab orang teh bersedekah lamun bisa bersedekah ku tanaga keluarkan tanaga orang. Teu boga tanaga da urang boga pernah duit ku duit. Teu boga duit da urang mempengasok bisa punya usul memikir saran segala pak usul saran. Teu boga kumaha dengan doa. Mudah-mudahannya acarana lancar, mudah-mudahan wae nya dina waktuna teh rezekina aja. Dan yatim mah alhamdulillah rezekina aya wae. Kamari teh budak yatim 207 orang. Ai bingkisanna geus aya, sonekna geus aya, budak amplopna kapake 50.000. Begitu empona eta acara tas lohor jam 8 aya nu telepon. Ustaz, mau santunan yatim ya? Iya. Ini saya transfer dia sekarang. Alhamdulillah, jadi kabagian 100.000 rezekina barudak. Dan pengurus yayasan panitia kudu yakin. Sebab apa? Sebab mereka rezeki-rezekina dititipkan di urang, dititipkan di ibu bapak. Dan sebenarnya rezeki itu adalah titipan. Walaupun ada itu adalah harta kita, kan sebenarnya mah kieu. Orang boga duit, orang boga mobil, boga tanah, boga imah segala rupa. Di bawah mau harta apa ya? Di bawah bisa. Titipkan di ayeuna, titipkan ke masjid ya, mana aya korobak lewat, titipkan ke panti asuhan, titipkan ke yayasan Pundi Amal Sukaharga aja, titipkan ke majelis taklim, titipkan ke para santri. Tah engke urang di ditu tinggal nyandak, tinggal ngambil panen. Upami bapak berangkat ke luar negeri, boh eta umroh, boh eta jalan-jalan ke Singapura, ke Malaysia, ke Thailand. Cukup pak, bapak teh bawa kartu ATM anu aya logona pisa. ATM aya tulisan pisa gitu tah. Geuning ngalamun pernah Bank Mandiri anu gade gitu kan. Padahal orang di dia tabungan teh rupiah. Begitu orang mangkat ke Mekah asupkeun kana ATM keluar teh real. Canggih ayeuna mah. Urang ka Singapura dolar Singapura. Urang ke ATM anu aya di Malaysia ringgit kaluarna. Padahal orang di dia nabungna kana rupiah. Jadi teu kudu nukuran duit ti ayeuna. Ieu kumaha ieu nukuran duit real mungkin peranti hese balanya ditu. Ulah repot-repot. Kumaha kayak di ditu wae. Da emang umrah tujuannya belanja. Kan lain meureun. Kan di mana-mana umrah teh makan sudah ditanggung, penginapan sudah ditanggung. Eta mah keur jaga-jaga wae. Kayak di ditu ge lamun balanja mah pake duit rupiah ge bisa. Naon sababna? Sebab di kebun korma aya nu jualan korma. Di tempat rest area aya nu jualan. Eta sebenarnya bosna mah orang Arab. Tetep wae anak buahna orang Indonesia TKI jeung TKW. Boleh pacana belanja pakai rupiah joget. Oh berarti boleh jong-jong. Nah makanya mudah-mudahan orang bisa ziarah ke tanah suci. Amin ya robbal alamin. Oleh karena itu tah bener titipkan iya. Sebab apa? Ahli kubur, orang-orang yang sudah meninggal, lamun manehana ditawaran kemana kehirup deui. Apa yang akan dipermintakan oleh mereka ahli kubur? Gini ini Al-Quran, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum. Jadi lamun pona aya orang yang sudah meninggal kemudian dia bilang ya Allah berikan saya kesempatan 1 menit hirup deui. 1 menit ya Allah. Setengah menit dah hirupkeun deui abdi. Dihirup kan? Arek sholat, moal, karak wudu ge geus. Ya, waktuna. Terus naon? Sedekah. Kan kumaha sedekah gampang. Yang kebon itu wakafkeun. Tanah itu sedekahkeun. Duit anu eta di tabungan sedekahkeun. Beres, langsung meninggal deui. Naon sababna? Sabab amalan haji, amalan umroh, amalan sholat, amalan urang ibadah sehari-hari eta bakal dirasakeunana lamun urang geus aya di surga.
Sementara amalan sedekah mah sudah dirasakan ketika orang aya di kuburan. Dahsyat kan? Pak, da imam teh boga. Aing teh boga santen teh boga na piraku sarebu teh boga. Artinya begini, bersedekahlah dengan yang kita punya. Batul memang sedekah 50.000, 500, 1 juta. Da urang mah empana bisa nak 1.000, 2.000 eta bisa jadi sedekahnya orang miskin 1.000 rupiah. Pahalanya lebih besar daripada orang-orang kaya yang bersedekah jutaan. Sebab jutaannya orang-orang kaya hanya berapa persennya saja, tapi 1.000 rupiahnya orang yang miskin, orang yang tidak punya. Eta teh neangan kuli kesang sapoean. Mudang kadang-kadang pernah ujang minjem tutup-tutupan yang keperluan mana-mana gitu. Nah, oleh karena itu, ayo sedekah di ayeuna. Saya punya donatur anu tiap minggu, anu tiap bulan rutin. Kadang-kadang mereka minta yatim makanan, pengurus yayasan dia, kita berbaginya, kita berbagi ya. Saya mah yatim teh sudah didata. Udah didata tanggal lahirna segala rupa. Ku abdi teh didamelkeun akte kelahiran anu can boga. Nu kadua yatim teh dijieunkeun, dibikinkeun surat kematian orang tuana. Urus ka di Dukcapil. Kurang anterkeun. Sebab naon? Siapa tahu yatim ini nanti di sekolah teh aya program beasiswa. Pas aya program beasiswa 3 hari lagi nutup. Ya kudu ngurus ka desa, ieu poe Jumaah, Sabtu libur. Ah katinggalan. Aya program masuk ABRI, masuk polisi dari jalur anak-anak yatim. Tapi syaratnya mana yang membuktikan bahwa anak ini yatim? Surat kematian orang tuana. Ti ayeuna uruskeunana. Sebab naon? 207 anak yatim begitu disuruh ngurus ngan 67 orang nu bisa ngurus. Naon sababna? Alasanna banyak. Begitu diangkat datang ke desa, arek naon? Arek ngadamel surat kematian bapak, ngana fotokopi kakana, fotokopi kata keluargana, anu almarhum teh terus teh aya, teu bisa. Mana aya nyebutkeun bahwa bapak teh almarhum Haji Rahmat gitu kan? Mana buktina Haji Rahmat yang ngaranna dina kartu keluarga fotokopi teh aya kan? Karena ketika umpamanya sudah meninggal, urang geus hirup deui butuh kakakna nikah, pisah kartu keluarga, otomatis tuh ieu teh leungit, otomatis karena almarhum teh aya. Itu masalahna. Dan mudah-mudahan lamun umpamana urang membantu secara administrasi, siapa tahu yatim ini kemudian ada kesempatan untuk bisa lebih sukses masa depannya sarta urang geus siap. Terus mana deui? Bahwa orang-orang yang bersedekah kepada anak-anak yatim, mereka sudah merasakan saya berkahna luar biasa Ustadz bersedekah, makanya saya mah teu eureun. Jangan sampai orang lain yang sudah beunghar, yang kaya makin kaya, ai urang jelema miskin susah kaya. Naon sababna? Ari sedekah teh teu boga jeung teu boga wae. Padahal mah pancing sedekah dengan sedekah. Iya cai puntennya pinuh ya. Iya seprit. Lamun hayang diisian seprit kumaha carana? Bahekeun heula. Pat diminum dulu. Punten. Geus kosong karak dieusian. Jadi rezeki kita tuh sebenarnya itu. Lamun hayang dompet nambahan atau dompetna kosongkeun heula. Lamun urang pona harta urang hayang nambahan berarti harta urang teh berekeun heula, datang deui kudu yakin eta. Dan saya sudah membuktikan. Lamun dipikir mah atuh Ustadz Budiman haritanya guru honor. Berarti si kari guru honor. Tapi punya rumah, punya mobil. Emang mobil menang beli? Tuh dibere. Rumah DP-na 24 juta, duitnya di mana? Enggak punya. Ujung-ujung teh mertua bisik-bisik. Mertua kamu tuh yang perempuan tak banyak duitnya.
ai pamajikan maneh masuk tarang nginjem geuningan ai kakana masuk nginjem wae bari empana nyebut nang nginjem tapi teu dipulangkeun da teka kolot ieu pamajikan mana teu karunya tah ngan kudu maneh nginjem sebab lamun maneh nginjem mah pasti dibere naon sababna sabab kan ditanya iraha ai pulangkeunana kitu diajaran kitu ka mitu lalaki teh mah saya teh mau ngambil rumah DP-nya nggak ada mah 24 juta saya cuma punya uang 2 juta berapa lama ngijemnya ya 3 tahun saya sebut-sebut nah padahal cek orang kieu lamun 3 tahun can lunas terus ditagih kurang dijakeun pan ieu keur beureun keur ngimahan anak-anak manehanana meureun biar aku main tagih wae tapi asal arek nyunatan incuna ada uang enggak cenah berapa ya berapa ke cenah ya 1 juta cenah itu cenah si eta disunatan cenah mama teh cahaya ngabantuan ada uang teu ada akhirnya aku mah 3 tahun lunas ya Allah eta cek abdi teh kieu emang abdi teh boga kahayangna segala rupa meureun lamun empana hayang ieu segala rupa meureun Allah kabulkan tapi ternyata memang teu hayang ieu itu ini yang cukup tapi Allah berikan fasilitas di mana-mana kita butuh. Jadi ketika empan orang ya nyantuna anak yatim, terus hayang ditanya kitu ku budak yatim, ku ibu-ibu anak yatim, Pak Ustad, bapak anu yayasan teh, panitia yatim teh nya, hayang gitu, ulah, bisa jadi manehna mau ka urang, cuma sakit hati doang. Nah prinsipnya ketika kita bersedekah ke anak yatim, urang hutangkeun ka Allah. Allah lah yang akan membalasnya, mengutus orang-orang untuk membalas kebaikan kita di mana-mana orang butuh. Lamun perang urang geuningan abdi sedekah teh yang beli motor anu anyar can kabeli keneh motorna berarti urang teh can butuh menurut Allah sebab naon lamun Allah sudah tunjukkan urang butuh pasti ditunjukkan jalan keluar ieu kan keimanan masalahna kadana kunaon bahwa anak yatim di daerah urang teh banyak dan ini adalah potensi untuk keberkahan rezeki tapi kurang diantep wae malahan orang-orang mana-mana orang Jakarta pada sedekah ka dieu mereka makin bangkat makin beunghar makin kaya ai urang kieu-kieu wae sebab apa kita tidak tahu bahwa itu adalah potensi yang luar biasa terus kumaha karena apresiasi jadi tikang cek cenah alhamdulillah cenah di dia donatur aya tinggal unggal bulan unggal minggu alhamdulillah mudah-mudahan rezekina eta moal aya tungtungna eta urusan dunia komode akhirat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meureun urang teh jeung Nabi teh jauh zamanna teh bari urang teh kadang-kadang teu pendang teh bari di akhirat teh can tentu pedak kumaha carana da amalan urang mah aduh ustad ge urang mah tibang kesebut ku batur ustad dan ustad mah tidak ada labelna ustad henteu jadi umpamana biasana non kiaina aya da kiaina pupus mawat eta suruh maju gitu kan daya nu minta lianan disebut ustad pan gitunya bari amal-amal walat sakit cukupna tapi kudu wajib eta dina hiji lembur ka kudu aya pamimpin aris ustad teh terus kurang hayang ahiji jeung rasul terus kumaha carana ternyata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya ana wa kafirul yatimi fil jannah hakada aku kata Nabi akan bersama orang yang menyantuni anak yatim nanti di surga hakaza wa yusiru ila asabihi Nabi menunjukkan dengan 2 jarinya coba kalau 2 tangan bisa jauh tapi lamun 2 jari mah moal jauh kieu urang teh jeung Nabi kieu lamun menyantuni yatim belum lagi nanti kita di padang mahsyar di mana langit sajengkal bumi diganti ku perak panasna luar biasa moal aya di dunia mah orang-orang yang senantiasa bersedekah bakal mendapat tayungan arasy sugan umpana orang teu sedekah duit tapi umpana orang hadir di dieu eta adalah wujud ibadah santunan yatim ibadah berarti hadiri santunan yatim ibadah santunan yatim adalah ibadah berarti orang mantuan umpamana ngadirikeun tenda ibadah mudah-mudahan ibadah bapak-bapak sadayana di dieu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal
alamin. Pokoknya mah dina masalah sedekah mah bahwa itu adalah menghilangkan sifat ketamakan kita anu hewan oge henteu saserakah urang. Kucing dibere para buiskes, dibere mana hayam para potong gitu dimakan kan sampai kadang ditikakeun. Oke lapar balik deui sok ieu kajan disebutkeun kah keur beurang henteu manuk sarua naon deui beurit sarua dikumpulkan pak urut hungkul gitu kan. Tapi manusia iya cenah simpen di dieu simpen di kantong nanti atas gitu. Maka anu resepnya teh abdi teh gaduh pengajian ibu-ibu teh dinten Minggu tabuh genep tabuh 7 beres. Nepi ka ustad di abdi teh naruh ngaskeun ustad geuningan ustad mah tiasa ibu-ibu teh ngaos ngawitan tabuh genep tabuh 7 beres. Geuning abdi mah diambil susah cenah. Emang di ka ustad tabuh sabaraha? Tabuh 8, tabuh 8 cenah gitu. Oh gitu. Teh abdi teh nurutan guru abdi di Sukabumi di Almas Suriah. Jadi lamun pemenang ngaji teh tabuh genep tabuh 7 teh beres. Jadi mun arek ka sawah bisa, mun arek ka unangan bisa, mun arek ka mana-mana bisa gitu. Cek abdi aya 2-3 orang diajaran lah geuningan akhirnya nurut wae geuningan pinuh ke hari Minggu teh. Beda jeung bapak-bapak malam Rebo. Aya 17-an, aya 17 urang anu ieu ngaji nu itu henteu gitu kan. Bari kadang-kadang malam urang malam Rebo teh aya siap-siap teh kieu. Bari jalan teh meuli naonnya, meuli gorengan, meuli buah segala rupa. Bari kan beres ngaji teh loba sesana. Kadang-kadang ih bapak-bapak malah dibawaan. Kadang-kadang udah cukup Pak Ustaz. Kurang dibungkuskeun berekeun ka satpam nu jaga anu ronda kadang-kadang. Beda jeung ibu-ibu alhamdulillah ibu mah pokokna mah begitu eta bersih. Walaupun kamari pengajian dinten Minggu kan salapannya tasu'a beureun pada paruasa gitu kan. Emang SK nama pocina gelas teh nama parinokel teu dicicikeun da paruasa cenah. Tapi gua mah gua di mah saya bersih alhamdulillah. Sebab naon beda ai bapak jeung ibu mah. Coba ibu mah kadang ingat jeung anak teh dibungkus pakai tisu gitu nya simpen di atas. Naon lamun ibu-ibu teh lamun ngaji teh mawa tas, lamun kondangan teh mawa tas. Ingat ke anakna, coba bapak coba. Emang kieu. Kalau rokok sabungkus, ieu keur anak ieu pesakan. Ngarep wae aya damang nah. Coba ibu makana bener bahwa kita harus sayang kepada ibu itu 3 tingkat lebih daripada ayah. Orang kudu sadar eta. Makana dina kesempatan ieu abdi mengapresiasi bahwa jadi aya kegiatan kieu. Sehingga abdi mah kieu. Ka para donatur teh. Bapak butuh yatim untuk ulang tahun, untuk acara segala rupa, untuk tawasulan, mau diundang ke rumah, siap. Akan saya sediakan. Butuh yatim berapa, yang usia berapa. Bapak butuh yatim, ingin bertemu di rumah saya, di majelis saya, ayo akan saya fasilitasi. Bapak butuh yatim, ingin datang ke rumah-rumah yatim, ayo saya anterin. Kok gitu namanya yakin? Karena apa? Karena banyak yayasan-yayasan yatim seperti rumah yatim dan yatim segala rupa. Eta kadang-kadang kok nenang bisa muka rukonya nyewa sakit juta. Nah, padahal yatimnya duka di mana? Da yatim di lemur abdi ge can pernah eta kacepretan kena rumah-rumah yatim nu kitu-kitu. Nah. Karena kieu banyak orang-orang anu boga penyakit barobat ke ahli hikmah. Boh pamanehanana abdi teh jeung pamajikan teh mungul jeung abdi yang cerewet segala rupa datangnya berobat ke ahli hikmah. Ca ahli hikmah ieu mah kudu sedekah 115.000 kudu diberikan ka budak yatim 8 urang yatimna anu di bawah umur anu can balik. Hayo coba ku abdi kumaha dianterkeun tah ieu mana ketok Assalamualaikum aya si Susi tah aya kasihkeun gitu kan. Uang pilihan tah ieu. Waalaikumsalam aya si Ramlan aya tah pasikeun bungah yakin dirinya jadina. Sebab naon? Memang kata Nabi dawu mardakum bis sedekah. Obati penyakit kalian itu dengan sedekah.
Urang mah kadang-kadang ngeluh gitu kan, gering wae panyakitan segarupa, tapi diberi kunci ku Nabi kudu sedekah, urang tara sedekah. Padahal diri gampang, budak yatim loba gitu kan, fisabilillah Pak Ustad Pak Kiai loba, sedekah kaki Kiai ke Ustad teh pahalana gede pisan. Naon sababna? Eta Ustad teh lamun empona manehanana di dapurna gitunya beasna pinu segarupa pan ngajar ge semangat meureun. Coba kalau Ustad Kiai ngambek urang mah gawe ke pabrik teh gajina kanyahoan saha anak yang nguruskeun masjid coba. Abdi ngajar di sekolahan di Tajur. Ayeuna lamun aya nu maot aya nu kumpul ditelepon kudu izin ka sekolahan. Cak kamari dinten karak 2 minggu mah karak mah beres di sekolah setengah 12 tempona keluar aya ke masjid gitunya ditelepon Pak Ustad ibunya pada niando meninggal di rumah mana nggak ada orang lagi itu kan terus kumaha ayeuna mah kieu panggilkeun Umi Kiai tadi mandiankeun aya dikuburkeun di Bandung di Jakarta di mana kayak urusan belakangan eta mah gitu kan kayak saya segera pulang datang kali itu geus siap dengan segarupa. Tah coba daek saya tembereun kudu izin. Eta pagaweana guru izinnya gampang. Kumaha lamun di pabrik teh perusahaan coba. Makana bersyukur aya ustad aya kiai anu standby di bumi di mana-mana aya kamaotan aya anu kamatian harita keneh ge aya. Coba kan. Sebab naon? Eta teh warasatul anbiya. Jadi umpamana ulah aya budak yatim disedekahna ku urang, aya ustad kiai tara. Wajar lamun kiai coba kieu. Ya, coret-coretanana cek RT 2,5 juta. Naon? Eta cenah keur nyolatkeun 1 juta, 500 keur ngali kubur, 500 teh keur talqin. Waduh cenah ustad teh bisnis ieu mah. Cek ustad teh kieu cenah. Ai maneh giliran kamotan kira-kira kasedehan kieu ku urang di duit kan aya coret-coretan kitu segarupa urang disebut teu ikhlas urang disebut bisnis gitu kan teu nanaon atuh pan keur kesedihan aya keur giliran bunga coba ingat emang oh bermenang eta ye duit ye keur gajian ingat kudu nama aya keur gajian teh ieu ustad pokoknya ustad ngajar ngaji di segarupa abdi biasna pona 10 liter unggal bulan si eta cabena si eta tarasina si eta bawangna si eta laukna segarupa ustad mah jong-jongan di dieu jadi mah aya nu kamaotan segarupa teh ustad pokona standby di dieu cing abdi wae anu gawe mah kitu kuduna walaupun abdi gitu kan mengapresiasi kepada anak-anak ustad anu anak-anak kiai anu ayeuna sakola ke SMK ke SMA ente jempolan naon sababna mun bapak maneh engke maot maneh gantina lamun maneh jadi gantina pan maneh teh beureuh boga keahlian komputer teknik segala rupa gawe pan beureuh di pabrik gitu kan sorena ngajar ngaji jadi ngajar ngajina ulah karena duit ikhlas karena Allah taala naon sababna pan geus gawe boga gaji kenaon keur gabung di dieu lamun masalah ibu indung bapana mere masihan amplopan ya tarima da eta rezeki tapi eta henteu samata-mata niat dirinya kudu imbang jadina makana urang hargai deh di lembur-lembur mau ustaz kiai kadang-kadang di mana eta daharnanya geuningan bisa wae ya wajar lah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala yang sudah memberikan rezeki akan tetapi dalam momen seperti ieu yuk urang lestarikan umpama dina yayasan kundi amal ieu teh kan aya koordinatorna per RW nah jaga eta barudak teh jadi lamun umpama di RW masing-masing aya santunan aya anu umpama butuh yatim ka mana jug-jugkeun anterkeun pepeujeuh urang teu bisa mereka budak yatim atuh tanaga urang atuh informasi urang anu aya di grup WA barudak yatim titah nyarandakupan di dieu sebab aya satuna isukan bejaan ka budak yatim tetangga teh tah kitu eta teh amal soleh sebab naon sebab urang di dunia teh ngumbara bakal nanti pulang ngampung perjalanan sangat panjang da urang teh di dunia teh sementara
lamun dihitung 63 tahun di akhiratnya dihitung baraha hari kan 2 jam kan 1000 tahun di dunia 1 hari di akhirat lamun aya geus tahun 2000 di akhirat mah ku malaikat dihitungna ngan karak 2 poe urang tadi dia hanya di rest area persinggahan dunia hanyalah dunia kumata cek Mang Haji Amai Rahmat persinggahan bagi sebuah perjalanan panjang dunia hanya sebuah persinggahan bagi sebuah perjalanan panjang kayak perjalanan orang masih lebaran orang kan alam ruh alam rahim alam dunia setelah alam dunia alam kubur geus alam kubur baas padang mahsyar kemudian narima kitab kemudian aya mizan aya hisab aya sirot atau sirotol mustaqim ge pan perjalananana 3000 tahun 1000 tahun datar 1000 tahun nanjak 1000 tahun turun geus bunga orang begitu datar salamet begitu nanjak salamet naon sababna aya nu naik domba nu dikurbankeun aya nu naik sapi nu dikurbankeun aya nu umpamana berjalan kaki aya nu jalan majelis aya nu naik masjid di Siratal Mustaqim aya nu panu naik masjid aya eta masjid anu urang jariahan anu urang sedekahan unggal jumaah unggal keur aya renovasi eta jadi kendaraan urang kan di Siratal Mustaqim ngan tergantung amal-amalan orang aya anu ke di perjalanan teh terpelenting terjun ke neraka ternyata surga di ujung neraka di handap Siratal Mustaqim di luhur setiap orang pasti akan melalui neraka cuman aya anu langsung bisa terus ke surga aya anu kecebur di neraka aya anu di neraka selama-lamana abadal abidin ada anu di neraka sementara tergantung dosana begitu geus bunga waduh 1000 tahun datar 1000 tahun nanjak pas begitu 1000 tahun turun eueuh reman kecebur ka neraka berapa tahun tergantung pona dosa urang aduh urang teh pan pendosa tukang berbuat dosa kudu ayeuna kalau engke geus tiba saatna urang kudu diangkat boh emang dosa orang toseet boh orang menang sapaati Kanjeng Rasul boh orang menang sapaati budak yatim naon ari sapaat pertolongan Pak cek budak yatim teh pan eta teh meureun bapak-bapak eta sok nyantunan abdi geuningan aya di neraka gitu kan ditarik air kok diangkat diasupkeun kana telaga Kausar asup ka surga di surga mah haram halal kabeh aya haram sote di dunia aya ngarokok Pak aya haram makruh mubah subhat nah beda-beda teh urusanana aya nu ngarokok asup ka surga mah hah orang yang masuk ke surga boleh ngerokok boleh tapi di surga nggak ada apinya di neraka jadi mah hayang ngerokok ke neraka tapi tong salah kan penduduk surga mah sudah boleh apapun pemajikan batur menang mangga judi boleh mangga nah, tinggal bahwa lamun mana urang halal apa di dunia masuk ke surga nanti pasti surga nate gitu bisa masuk ke neraka bisa ngan keur ahli surga mah cek kita disebutkeun anak moal panas ieu jadi orang bisa jalan ke neraka ditempokkeun aduh batur urang geuningan iya pan anu nulungan abdi sok ngadorong motor abdi teh ke masjid Jumatan ieu segala rupa batur abdi disaksikeun kumaha dibawa eta teh sapa komode sapaat di Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mudah-mudahan
bahwa ring-riungan ieu urang jadikeun wasilah Allah Subhanahu wa taala jaga kesehatan urang. Allah Subhanahu wa taala cageurkeun penyakit urang mun cenah urang boga penyakit teh mah nya dina keluarga urang aya nu teu dama aya nu kurang sehat aya nu panyakitan mudah-mudahan penyakitna diganti ku kesehatan. Allah Subhanahu wa taala berkahkeun rezeki urang. Allah Subhanahu wa taala berkahkeun ilmu urang dan Allah Subhanahu wa taala tentunya berikan syafaat dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab urang teh sok berbuat baik ke anak yatim boh eta urang bersedekah boh eta empa urang hadir dina masalah santunan ieu. Mudah-mudahan bahwa bertemu urang di dia bertemu ulang pula di akhirat nanti amin ya rabbal alamin. Kukituna abdi tadi panjang lebar ngomong teh pasti aya salahna anu teu karasa pasti aya salah anu umpamana membuat di dia teh kasinggung. Abdi nyuhunkeun dihampunten tina samudayani kalepatan dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memaafkan segala kesalahan kita semua amin ya rabbal alamin. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim alaikum wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Bila ada umur kita panjang boleh kita berjumpa lagi. Kesepian tanpa kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima